ulah cap oma. Tupi ieu teh saha nu ngahibur dina raraga walimatku nikah, neng nikah kacepat pahujan teh kula. Apaan dia terobongan Giri Harja tilu putra teh, oma? Uluh, paingan nganggorak sukan harurung hareran benten-benten ti sasari kula. Urang samut nu meriah wae. Ngawitan deui mah. Ngawitan jua. Giri Harja sasarnya lampah nafsu nu mata kaduhung badan anu Sampai
Saya budi
sesama karena papas tenari pasti adat istiadat bangsa si Udin bangsa naon saibarang hiji misil luhur ajana daraja sape koladeui bangsa sejen oge mandang rasa mah tunungan timbul simpati nula linggih sadayana kadang akala diturutan sababkan tarikat taji sakapung sok diturutan Pak Haji Ujang Eli salah haur katarikat Haji ning panggung rep madep purwasin menggi Raya Winulan ya sosoroting gantinang pamutus ing sinarita saking puni pun dados tanda ning carita cita-cita hayang jadi bos bonteng ya kukung gebang siwa lantung Cup.
Ayu, Raden Ayu Ayu. Dua anak cukup nyanyuan. Pada tetes tumaretes kang tinaretes sanana. Astaga enggak Wiratanu kalawan Patra Cincang Kabanyar Sari Kecamatan Penumbangan Menjelang Lalai di Purwa mantra-mantra winulan sasra tinuara alon panjang ing awowo sinenggihing kanda purwa lantara basane purwa purwa harto sipun wiwitan tara tara iku kedaton kedaton opo kedaton ingkang dianggo jejara sinarita boten wonten mali nggih di salebeting keraton daerah Madukara nu pernah nak di nagara Amarta anu janten papayung agung daerah wewengkon Madukara taya sanes panengahing Pandawa Arjuna kasampak lenggah guruna ku anjen disapengkeureunana nyata Narasi Dorna ti jajara Sokalima ngahaja ngahaturanan linggih putrana Bima Raden Gatotkaca kawuwuh Ki Semar Badranaya anu sami tungkul hamari keludat nembah narimang sabda ajrih ningali pamor sang adipati panengahing Pandawa ananging satrengene pun ngandika peni-peni raja peni kuru paka kuru dadi alatria ana hiburan seni suara badaya Kasman
tanpa lima buah dua dan mata kucung rendek ikil mang edit kendaraan cemanya daun luyung licit kepala licit kepala parantos timun mangole hay urang etang di wiyaga langki ormang langki or kepat kepat mungkaran wabokel medal mandiri jaya ilu opa wabokel jahit jaya ya ay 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 macan tenang lima genep tujuh 70 di balat citra yuda di pasar suka subang harga tulip muka subang cepat panang kupat kapit dari Kasman kali Ibu Ii, Neng Nika kali Cep Fauzan, Bos Prima Aluminium Manawi ayah, Bapak Ade Ibu Ois Bandar Buah ayah Neng, Kibaron, Bapak Guru Ahmad, Pak Guru Husen gak ayah Neng, Kang Imam Suryana, ya Pak Guru Husen, Bapak Agustian, ayah Kang Gen Kolonel, Bapak Ade Mulyana kali Teh Ois Bandar Buah. Mang di tenda rancamannya. Wabokel. Wah Hasan kan open tuh ayah. Wah Hasan. Bapak Haji Ujang Eli Salahaur. Ayah lah. Nudi Payun Sadayana. Wilujeng tepat ibit kemen jadi kembang mata mata Hendi sahan makan topeng siap manis ngalagang dengan dosan endah tuara di permata permata ini hari omanmu di dangdos endah sungket udah kuning rambut nyukung sauyunannya kakak Salah jangan, hey, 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 h
baju bersih, suci bersih. Kang adek moyang nak kali kuis putih tanpa kapas warna biru. Aku dua pokoknya pecuk jaipol hati. Apa kurang? Kurang mana? Puncak lagi ya bawa sor ke payun bapak seprawing ayah kulen. Tukang lenggang ditilik di gigir langit di sawang, di tukang lenggang gening di sawang mah di tukang lenggang burunganan di ngokuwung kuwung lir cahyang. Masih maling neng neka jasa pira ijati anu gelis sumirat tanding cahaya wida dari tika hiangan dunungan lugai lusur kahyangan wida dari tika hiangan wida dari widadari tika hiangan. Bapaknya Iping Rasmati, Ari Iping Dewi, Iping Dewi Budirika, sadaya kedah ngahici putus tersebut kesan. Haji Eman Suleman Teten Putra Cicinde Dasa Sarengan Mejeng kena seni kakungan seni kakungan. Seprawing dajang tujuan ngawujudkan para satuan bukan usaha itu pada langan. Jangan.
sewakan busana. Busana maneka warna, maneka warna. Tinun ing pasewakan busana maneka warna, busana maneka warna, serba kepuspit tengudian nang yang pandrah ing sarwa rukma, sarwa rukma. Renggeng mani narawata, narawata, kawon tenan di kaadipatian Madukara, daerah di negara Amarta, panglinggihan panengahing Pandhawa Arjuna. Sampun wonten ing setinggil binatura tak lenggahing dedampar denta, binalipit ing sesacari nengganda waratna, lemek babut perang wedani kinanda ing kacepat kastori, lan sinebaran sari-sari. Mawe maguta kuluka dipatenan, tinaretes inten rinuk mi cahayana hurung ngempur herang gumebiar. Disapeng kerenana rama guru nati jajara sokalima negara Astina, kakasih resi kombayana ya resi dorna, anu kiwari ngahaja ngahaturanan lingi putrana Bima Raden Gatot Kacak Seking kasatriaan melajang tengah. Kawuwuh Ki Semar Badranaya di kampung Tumaritis desa Kenal Gorowong, anu sami tungkul hamari keludat nembah narimang sabda ajrih ningali pamor sang Adipati Arjuna. Lami-lami kunira mangsangan dika kawedaling lisan lelei kedah alis manis melas melis mekaten pengandikanipun. Rama guru kapayun lenggah nasalira rama guru. Nampi kana pangbagea Ki Jaro kalayan nyanggakeun sembah pangabaktos kahunyuk pangagung daerah Madukara. Ulah ngangge jeung nyembah sagala meni asa isin kaula nampi na is. Tong kitu Jaro. Da sagala rupa oge di mana bumi dipijak di sana langit dijungjung. Pribadi soteh anak mang teh tapi di dieu ka ngarumasakeun salaku sema. Hartina bisa pindah cai pindah tampian. Anu wajib dihormat wajib diajen ku mang lintang ti pangagung ieu daerah. Nya. Nya atuh aye kitu mah punten bae ka pangkerannya sepuh. Sawios kasep sawios. Sasewe tenan naon mang mah deket irigasi we. Nya doakeun mang ameteh ti jengkang. Nya.
Sugan we atuh aya bulus macok kena dampal. Kasep. Buah hate kemang soca mustika emang di pawenangan. Anu payus dipi agul kalayan dipi kareus kumang Gatot Kaca. Kapayun lenggahna. Kapayun kasep. Kapayun ne. Incu eang. Yap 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 yap. Kapayun lenggahna. Ulanu. Kang Cingrama paman. Di payun nampi daten pang bagia salira. Layan nyuwun katampi sembah pangabaktus konyuk Rama paman. Ujas tuti hidep ditarima dening tangan loro kiwa lan tengen. Disimpen puluning hati pun dehing mastaka kase. Kawuwuh eyang. Dicacar sokalima nyanggakeun sembah. Nuhun kasep. Eta sora nepi ka ples we bapana Bima. Abong kena teng maruteng bebenyit anak cengceleng anak berako kuncungan uyah matra TS kaluhur. Nya. Dedeg pangadegna ge rupa jiga bapana. Sarima ge kulana. Sarima. Ngan kumis eleh ku Aswatama pun anak. Nya. Ai Aswatama rada nyeprit kumisna teh ari rada gomres. Nya rada kandal nepi ka rudupan liang irung sagala nya teulih nanti eta paman naon kase hapunten tina naon rupiah kalepatan ageung sareng alitna mugia tiasa ngahapunten kalepatan putra dalem dina waktu ayeuna urang pada-pada saling lubarkeun hampura jeung emang kase mungguh hingjimat mustika ningham di alam dunia teh lintang ti saling hampura antara urang jeung urang. Hartina yakin najan emang anu leuwih ti heula kumelendang di alam dunia tapi sifat ning makhluk tungkul sok rajin luput tangga sok rajin lepat samenit ganti sajam robah janji sore rajin tara kapake isuk eta ciri ning manusia kada manusia mah kitu nu mawi panghadena jelema teh nu pada-pada saling ngahampura turta daek ngomean kana rupa hal kasalahanana najan bari mang oge sami bisi-bisi kahidep dina laku lampah turta tina babasaan nyaritana mang mata kaleuwihan turta kaituna ngoet kana hate nyentuh kana kolbu hampura leuwih ti heula kase pada-pada paman sanajan bari ti eang oge kase tingah oge sami dina perkara kasalahan mah komo ngarumesakeun mang teh kolot ieu awak geus dihakan ku mangsa diri kaciwitan ku wanci wujud dituntut ku waktu nanakeun hirup baka pinanggih jeung poe akhir anu nganung harti poe pamungkas raga ditinggalkeun ku nyawa maot pingaraneunana cuet ka hareup geus cuet ka hareup lamun dina umur mah mun dina waktu mah geus tunggang gunung tereh surup kana panon poe geus sareupna yakin eta teh eueuh deui lintang ti ameh bangblas dina mulang kalam kalanggengan teh ameh melongpong jalan ka gedong beras kalam nirwana teh nyata dihampura ku enggak-enggak ku enco-enco nya da geuning kitu aya geus kolot mah geuning loba nu nyamper panyakit teh panyakit be letter B ti mimiti luhur belah kencana nyeta bonge belah katuhu budeg nya panon geus burem nya irung geus bengek biwir geus bau nya turun we ka handap geus boson katamah beser ongko awak we budug nya sagala katerama tapi da tebelat tebelat kene nya emutan mah cerdas kene dau timbalan heeh hampura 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 eyang oge nya kasepnya dau timbalan kalayan aya pikir saeun naon purwa ngeging sirlinggih dongkap ka dieu paman mangga antos katinggal ku manggening itu ayah kakang Semar numawi
di piwarang ku putra panjenengan teh geusan. Nyerengan putra panjenengan dongkapna ka dieu. Oh kitu kasep daw. Or Semar eta teh? Timbalan be. Geuning kumaha sepuh? Esukan teh bulus eta teh. Nya. Bulus hanyat ka darat. Nya. Bo. Ai angeran nu kitu patut make jeung dionang sagala. Ieu pun anak cenah palay disarengan. Nu kitu diampihan tong dipereka tepe nu kitu mah. Kaheurin-heurin ka olok sangu bari noge. Nya. Kapayun wa. Kapayun Kakang Semar. Aduh aya anak nu. Tuh, jo karareueum we. Cedeumeur rasana. Dipayun nampi kana pangbagia salira kalayan nyuwun katampi Semah pangabaktos ka hunyuk juragan pangaula anu nuhun Kang kawuwuh kasepuhan ti jajar sokalima. Pingkalina bilih kirang tata kirang titi duduga sareng priyogana maklum ciri sabumi cara sadesa jawadah tutung biritna sacarana bilih aya cara nu kacanak ti desa nu kabantun ti kampung nu kajingjing ti pakemitan nu teu sapuh sareng mamanahan mugi luntur kolbu jembar manah nu di tada ku jisim abdi nu pada-pada Kakang Semar disarengan dina ieu waktos jisim abdi teh ngahaja disampeur ku juragan anom kawuwuh barudak sadayana saurna nampi pangangkir ti juragan pangaulaan isina mah isina taku jisim abdi teh meni asa tetegeun ngadampal permadani anu sakieu harurung harerangna ku kituna mangga sejang upingkeun naon rupaha ku kedah dipadungdengkeun jaro aula nu rek teu gede hulu kumaha teh si eta. Unggal nyarita ku rumah kewe di piring heula mah. Disakeun batur. Lain kaos nu hayang disawer jelema teh. Nya. Kaos jelema Cianjuran we. Kaos Kang Barman. Kaos nu lobana beuna teh. Kaos Kang Barman. Kieu kasep Gatotkaca daw. Kang Semar timbalan nu. Saperkara kaula ngahaturkeun rebu nuhun laksa ketika bingahan hidep tiasa nyaosan kana pangangkir emang dina waktos ayeuna timbalan kaduana nyaeta kajurung kurasa sono kulawas urang bisa patepung lawung paamprok jonghok patepang rarai nyaeta saperti kieu di karaton daerah anu memang kapandang langka jalaran kapeto ku sewang-sewang gawe emang di Madukara atau hidep oge di kasatriaan melajang tengah komo bari jeung hidep teh nya eta ngebahu raksa di sipil jadi kepala daerah di melajang tengah atau di militer jadi lurah tamtama negara salaku bebenteng negara amarta anu memang yakin kasibukanana luar biasa lobana tinangtu emang salaku ais pangampi kula warga Pandawa ngarasa reueus tur bunga nu jadi anak teh parantos surung nangtung siang lempang kajojo kamana-mana margi di henteu-henteu oge negara anu sejen teh bakal mikir dua kali rek ngajajah negara amarta kulantaran ayana Gatotkaca. Lamun di Astina mah ayana Aswatama mau ngajajah teh. Pertos kitu. Nya.
kitu aya Aswatama jeung aya Citrayuda di ditu. Marukana. Tah di dieu. Mang teh tadi nyaritakeun ngarasareueus teh kulantaran geuning horeng simana horeng anak geus jadi ahli dina widangna. Kalayan beja tiluaran anu rek ngeuneuk-ngeuneuk wibawa komara nagara. Cenah Pajar Pandawa teh ngajenengkeun ngajadikeun dulur-dulurna baraya-barayana jara di pejabat. Eta teh nganung harti nepotisme ceuk bahasa legegna. Tapi ngan kulantaran anak dulur baraya geus ahli dina widangna, dina ahlina masing-masing, kalayan geus negrakeun karya anu hade, karya anu nyata, yakin ieu isu teh bisa ditepis turta teu kudu aya. Ngabejakeun deui ka masyarakat sajumlah anu kacekok ku isme eta da kulantaran katembongna teh tina gawe urang salarea. Ku kituna menta supaya langkung ngaronyat deui kasep dina kapayuna diestokeun paman. Kawuwuh Kakang Semar oge kulan barudak ka mana di luar numawi nu biasa we ai tepang sareng dununganna mah Haji Pigo Kastim teh marukana sok ngoloan beas eta mah kitu-kitu ka Bos Prima Aluminium nya ada pasti da jelema pepenta mah kitu da nya eubeung beungeutan kitu teh nya kandel da katempo teh beungeut oge bodas teuing tuh make micido loba teuing teh kaduwil heeh lain sia maruk teh hayang jiga urang Korea meureun. Justru juga koreak. Kakang Semar, ulah kaula oge sami ngeunuhunkeun ka salira. Salaku rahayat anu ieu teh moal bisana kaula jadi pejabat, moal bisana kaula jadi ais pangampi di ieu nagri. Jadi hamba rahayat di ieu nagara anu sasatna jadi gunung pangauban sagarana pananggeuhan. Lamun teu leupas tina gawe-gawe tokoh masyarakat anu ieu sami tokoh masyarakat oge ngiring andil ngakomunikasikeun ka tiap-tiap para pemuda, ka tiap-tiap kolot anu sanesna pikeun nepikeun program tiluhur kahandap. Nuhun pisan Kang, ulah nepi ka urang nyaeta dina mangsa ayeuna goreng gawe angguran mah sing langkung ronjatna sami sapertos pun anak Gatot Kaca ih diestokeun pisan agan ari ku kitu tea mah jisim abdi teh ngarumasakeun salaku rahaya margi numutkeun katerangan oge ati uloha wa ati urasul wa ulil amri minkum taat ka Allah taat ka rasul taat ka pamimpin. Pamingpin di dieu hanap-hanap napteh nyaeta Bapak RT, Bapak RW luhurna dugi ka raja anu sasatna teh ku jisim abdi teh kedah diajen, dihormat. Margi eta teh sami anu sasatna bapa urang salarea. Tah di dieu panginten rahayat oge kasadayana we anu nyicingan nagara urang pada-pada sadar bernagara. Sadar bermasyarakat, sadar beragama, sadar bernegara, yen cing inget ieu nagara teh hak urang, wajib dimumuleh ku urang da hasilna ge keur urang-urang kene. Atuh sadar bermasyarakat da aya paheuyeuk-keuyeuk leungeun paantai-antai tangan teh pada jeung saha deui da iwal ti papada urang. Sadar beragama cing emut yen hirup teh bakal pinangi sareng mati. Ibarat panggung sandiwara aitos diangge sandiwara mah enjing-enjing teh panggung teh sok dirungkat geuneuh hartosna bakal pinanggih jeung kiamat. Panginten hirup ka kungkung kupati maot teu apal di mangsa mun datang sok rajin ngarodohohan teu pilih-pilih mangsa kadang berang kadang peuting kadang awewe kadang lalaki kadang kolot kadang ngora kita jempe gitu ganeng gitu. Dipuji teh kakak gede hulu kakak lega tarang. Nah kumaha teh sieta? Kitu nuhun Kakang Semar.
kalayan menta supaya walatrakeun we ka sadayana naon rupaha kakurang kaula. Nya eta dina nyuprih di ieu patempatan kalayan sagala rupa hal kritik sareng saran teh supados dibejer beas ulah dingding kelir genang siloka bejer beas satrabasna. Laras, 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 laras. Dina larasan ieu da maklum jisim abdi mah di pakampungan. Panginten ai kritik sareng saran maseun. Nya kitu teh daerah hayat mah kedah priyogi transparansi. Sagala rupa hal oge daerah hayat mah turut tumurut ka pamingpin bade dihideungkeun bade dibareumkeun. Panginten luyu kana katangtuan nagara yen minyuhunkeun keterbukaan. Boh tina anggaran, boh tina program, kalayan sasaran targetna kamana kameni turta skala prioritas. Nyaeta kamana kamana na sangkan kaituna teu dugi ka aya fitnah. Kalayan panudingan-panudingan salarea. Nya da aya di jisim abdi mah ayeuna teh pan di pakampungan maklum ayeuna keur halodo tarik pan parantos aya lotari-lotari nya eta pamarentah teh.